Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa man nasarahu wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Al-ayah wa lidzalika qala an-nabiyyu sallallahu akrimu auladakum fa inna karamatal auladi ibadatun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minas syahidina wasakirina walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, teristimewa sahibul bait Atanabi sahibul hajat sekeluargi Bapak Yoga Suara. Mudah-mudahan ya Bapak Yoga orang doakan hajatna penuh keberkahan Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Al-mukarramun segenap para alimil ulama, para kiai, para asatid, para hujat, tokoh dan pemuka agama. Wabil khusus yang saya muliakan guru kita bersama Al-Mukarram Al-Ustadz Asmawi Asnawi sareng Ustadz Nusanesna yang mohon maaf tidak bisa saya sebutkan satu persatu namina, tetapi insya Allah dan demi Allah sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim saya kepada beliau. Mudah-mudahan orang doakan para guru-guru orang sadaya mugia sing dipanjangkan umurna ku Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbal. Kunaon orang kudu ngadoakeun ka kiai supaya panjang umur, sebab lamun kiai maot, lamun ustad wafat, orang gerendong 17 tahun can puguh menang gantina. Betul? Kenapa bisa sampai terjadi seperti itu? Karena terciptanya seorang kiai, terciptanya seorang ulama bukan keluar dari fakultas mewah, bukan keluar dari fakultas tinggi, tapi terciptanya seorang kiai, terbentuknya seorang ulama, eta keluarna di balai rombeng nuloba tumbilaan. Betul? Anu mantak santri mah sok gugubrut bae mang. Punten Mbah, abdi di Cisoka punya santri tilu, santri buduk. Nu hiji ragak tina tangkal kalapa diantarkeun ku baturna, nu nganterkeun aya balik deui, nu diantarkeun balik deui. Tinggalnya sahiji santri buduk. Lamun peuting ngagitar teh eureun-eureun, teng teng tangaret, teng teng tangaret. Mudah-mudahan para santri-santri sing dipanjangkeun umurna, amin. Dimanfaatkeun ilmuna, amin ya Allah ya rabbal. Aparatur pemerintah dari atasan sampai bawahan, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajarannya, mudah-mudahan kita doakan para pejabat-pejabat kita dijadikan para pejabat yang takwa kepada Allah, amin. Dijadikan para pejabat yang adil tur bijaksana, dijadikan para pejabat nu nyahun ka rakyatna, sehingga kampung orang, lembur orang dijadikan kampung anu gempah ripah log jidawi, bahkan negara kita dijadikan oleh Allah baldatun thayyibatun warabun, amin ya rabbal. Teristimewa hadirin wal hadirat anu sami hadir dina penempatan
semoga perkumpulan kita pada malam ini menjadikan sabab wasilah turunnya rahmat maghfirah Allah subhanahu. Amin ya rabbal. Ibu bapak saudara hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan Allah, segala puji bagi Allah, salawat salam kangge baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarga dan para sahabatnya, umumnya kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kelak nanti kita mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Abdirek naros nu hadir di dia hayang menang syafaat baginda Rasul, hayang menang syafaat baginda Rasul. Insya salah satu manusia yang akan mendapatkan syafaat kelak nanti di hari kiamat di antarana manusia tersebut sok daik maca selawat ke junjunan orang Nabi besar Muhammad. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam ini menjadikan saksi turunnya syafaat baginda Rasul. Nyok kita sambut dengan sholawat. Setuju? Setuju? Allahumma salli wa sallim wa barik ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa firlana Muhammadah ya wasi'al karami. Kamana jalan ke kota kaditu kapal liwetan, kamana jalan ke surga kaditu ke pengajian ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa firlana Muhammadah ya wasi'al karami. Alawe 25 mobil sedan cetna hejo, awewe zaman ayeuna bisa dang dan teu bisa ngejo ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa firlana Muhammadah ya wasi'al karami. Kacang panjang diguntingan diwadahan kana boboko, budak kebujang kukulintingan rekanjang teboga rokok ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan waghfir lana Muhammadah ya wasi'al karami. Allahumma salli wa sallim wa barik sallu alaihi. Terus ya terus, terus ya terus sampai jam berapa? Terserah. Hah? Terserah. Sampai jam hiji ngajak modar saya ka kiai. Ya kira-kira nu hadir di dia kuat ngaji sampai jam hiji kuat? Kuat ngaji sampai jam hiji kuat? Ya. Alhamdulillah orang gerendong mah kabeh ge ahli ngabohong sia. Ngaji sampai jam hiji tuh percaya. Banyakin baca sholawat betul. Makanya ketika hidup kita pengen mulia, mun dihirup orang hayang berkah lobakeun baca sholawat. Tingali kolot-kolot orang zaman baheula Pak, nu mantak hirupna bisa mulia, nu mantak hirupna bisa berkah. Kolot baheula mah rajin maca sholawat betul. Walaupun hirupna sederhana, imahna sederhana, tembokna tina bilik, tihangna tina awi, tapi kalau zaman baheula ketika datang waktu maghrib ramai dengan lantunan-lantunan sholawat, ramai dengan lantunan-lantunan Al-Quran. Betul. Imah belah itu keur maca marhaba ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah. Imah belah dia keur maca Quran Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mus. Imah pang pojokna keur eja-ejahan
Mim jabar mata jabarta sejarah si bepasebu teh jabarta mata sia buta. Tapi zaman ayeuna zaman geus canggih, zaman geus modern, imah geus pada bagus, tapi ketika datang waktu maghrib sudah tidak terdengar lantunan-lantunan salawat, sudah tidak terdengar lantunan-lantunan Al-Qur'an. Betul? Betul. Lu kadenge suara jurig. Imah belah ditu kadengena betul. Imah belah ditu keur nyetel film India. Cahai tuzko cangge hardang markebi delsi ya firna kagam lempang jeung aing jajan ge jeung aing pulsati aing kawin mah lain jeung aing. Eta lagu ratapan seorang jomblo. Banyakin baca sholawat, mudah-mudahan dengan berkahnya sholawat kelak nanti kita mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Terus ya terus 10 menit deui mal kabel-kabel kula mah kayak liur tadi di gubak kabik di mobil tak si Riko tah. Waduh, geus tereh datang dipengkolkeun deui si Riko. Mana Riko? Sakitu karena Riko S eta bajuna. Komo Riko Jet. Puyeng aing ngasana. Kaduana ngaji kabel-kabel mah liur karena otak, betul tidak? Ngaji mah malakatun rosiatun pikolbi, singkat padat melekat, nu penting balik mawa cocok. Tinya ieu Mang Yoga diberkatan wah ya. Ya. Tapi insyaallah kula datang ka dieu tujuanna insyaallah ikhlasnya. Hajeun kula mah teu diberkatan ge, teu jadi masalah. Ngeun pamajikan sok nanyakeun. Aya ge. Makana ya Mang Yoga berkat kiai jeung berkat nu hadir mah kudu beda. Kiai mah berangkatna ge diasupun dibungkus kana kardus. Mun ngomong-ngomong kardus punten abdi boga pengalaman sedih. Awal ceramah 2006 ceramah ke daerah Bogor. Kebenaran abdi ceramah naik motor poswan. Barang beres ceramah diberi berkat kuno hajat tina kardus. Ditaikeun kana motor ngeun eta panitia nalikeunna kurang kencang. Pas begitu abdi balik melebah jalan raya hareup gejlugan ngepujlug sekaligus. Kardus nganclang. Tumpi hiber ka mana boa. Rangina ngagorolong di jalan aspal. Puting-puting aing gudagan ranginang. Aing kencang ranginang kencang. Bunang-bunang pelebah lampu merah. Aing eureun ranginang eureun. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah. Nah, dengan izin Allah atas kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala, pada malam yang penuh berkah ini kita dapat berkumpul dalam rangka peringatan Walimatul Khitan, putra daripada Bapak Yoga. Walaupun kita tahu sampai detik ini khususnya negara kita, negara Indonesia masih dilanda dengan pandemi COVID-19, betul? Atau yang dikenal dengan Corona. Hah? Kolorna. Corona yukorinu mukoronatan binana bina musarokoh, cek santri mah babarengan. Gara-gara aya corona efekna babarengan kena efekna, betul? Pengusaha lockdown, pedagang lockdown, tukang ojek lockdown, tukang ceramah locksun. Gara-gara ya corona tukang ceramah ugawean ngelumbuk dong toko dapur. Lu jadi sasaran meong asal nongtot pantek huluna. Asal nongtot pantek huluna. Cek meong salah naon aing balik lauk ke sabulan ka tukang. Anak jajan ceurik teu boga duit. Pan kuari mah masyaallah tukang dagang asup ka lembur. Betul tidak? Ini tukang somai datang tukang cireng. Ini tukang cireng datang tukang ciduh. Ini tukang ciduh datang tahu bulat digoreng di kamari diuyahan teu dicabean asin coy. Pamajikan rek masak gas beak nyelesalaki ngelumbuk doang topo dapur. Akhirnya eta pamajikan ngagarawok di lawang dapur. Cek pamajikana
Jajadog dia akan berit muli seblak di Ramayana pairete ngajedog taboga duit ti safrak aya corona oleng nang. Mudah-mudahan corona segera berakhir, amin ya rabbal. Likulli sayun hikmatun, setiap sesuatu pasti aya hikmahna, betul. Di balik corona pasti ada hikmahnya, betul. Alhamdulillah gara-gara aya corona pamajikan kula ayeuna jadi pinter jualan. Alhamdulillah bulan kemarin ngajual kulkas. Ibu bapak hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, dalam Islam ada syariat khitan. Ini ternyata menimbulkan pertanyaan dari orang-orang non-muslim. Cina bingungan kenapa umat Islam mesti dihitan. Kristen heranan kunaon umat Islam kudu disundatan. Maka ketika kita dihadapkan dengan pertanyaan orang-orang non-muslim, jawabannya kita kembalikan kepada konteks Al-Quran secara global, bahwa mula-mula Allah ngadamel makhluk aya dua makhluk nuka taklid kusara jin jeung manusia, anu mana orang parantos maklum yang Allah ngandika dina Al-Quran. Saur Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Saya dak nulis kolot mana ngomong Allah ke kadengena ayo. Terus kaya aki-aki adan di masjid bang. Adana adan subuh bari nyalende na tembok masjid. Kopiah dengdek, baju jingjat sarung nyingsap. Adan tak aki-aki make gayana gaya gerendong. Akhalatu khairum minannum. Akhalatu khairum minannum. Allahu akbar. Allah akbar. La ilaha illallah. Beres aki-aki adan cula cileuk di jero masjid neangan batu, bari ngarawang di jero masjid horeng mik macan di paehan. Cek aki-aki apa beduk sorangan dan sorangan unggal penting sholat subuh sorangan baik kebal-kebal mandi jual kue siadak masjid nah kesel meureun aki-akinya. Mantak sababaka qobla haromika, selagi janda muda sebelum datangnya tua, betul. Ya remaja-remaji nu di lembur gerendong mengpengker ngora, nyar ilmu mengpengker, nyar harta kekayaan mengpengker, ibadah ngaji mengpengker, rek nyandung ge mengpengker ngora. Imugiran geus kolot nyandung kelewatan. Anggus kewotnya kayak nyandung atau bisa payah di luar beteng. Jadi pengantin lagi pengantin pongpet pan. Non pengantin pongpet runtuh ompong barang lepet. Makanya arahkanlah kemudahan kita, jangan sampai kita sia-siakan. Betul? Betul? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Cek Allah tapati-pati kami ngadamal ka bangsa jin jeung manusia terkecuali kita ibadah ka Gusti Allah subhanahu insya. Jadi pada hakikatnya orang didamel ke Allah, orang diciptakan ke Allah di alam dunia bukan untuk berpesta pora, bukan untuk bersenang-senang, melainkan illa liya'budun. Orang didamel diciptakan ke Allah di alam dunia terkecuali kita ibadah ka Gusti Allah subhanahu insya. Non singgaran ibadah
Apa sih takrif dan definisi daripada ibadah? Ba'dul ulama membagi ibadah terbagi dua bagian. Aya nu dingaranan ibadah mahdoh, ada yang dinamakan ibadah ghair mahdoh. Ibadah mahdoh vertikal kepada Allah, ghair mahdoh horizontal kepada manusia. Jadi banyak yang dinamakan ibadah. Salat ibadah, ngaji ge ibadah, puasa ibadah, munggah haji ibadah, kebersihan jalan ibadah, modal di jalan tentang ibadah modal di jalan ibadah. Jadi banyak jalan menuju Roma, banyak ibadah yang harus kita kerjakan. Ibadah lain sholat baik, ibadah lain ngaji baik, bahkan takrif dan definisi daripada ibadah fi'lu mayyurdi rabbahu arida bima yaf'alun. Hiji pagawean, hiji kalakuan mun sakira-kira aya ridha Allah, ini termasuk ibadah. Sholat ibadah cirina diridhoan ku Gusti Allah, ngaji ibadah cirina diridhoan ku Gusti Allah, termasuk Bapak Yoga dina wengian ayeuna ngayakeun walimah dina laraga walimatul khitan, ini pun termasuk ibadah dengan harapan hajatna mendapatkan naungan ridho Allah subhanahu. Doakeun mudah-mudahan putra anu dihitan mugia sing dijantenkeun putra anu soleh, amin. Taat ka Allah jeung Rasulna, bakti ka indung bapana, berguna bagi nusa bangsa sinareng agamana, tegesna agama Islam, agama nu paling dipikarido ku Gusti Allah subhanahu. Amin ya robbal, amin ya robbal. Mudah-mudahan doakeun putra nu dihitan jadi putra anu soleh, amin ya robbal. Naon sebabna? Lantaran anak merupakan salah satu kebanggaan nu jadi kolot. Ulah-ulah di alam kubur, di dunia keneh anak geus jadi kebanggaan nu jadi kolot. Bahkan aya paribasa hanna caraka data sawala, anak cilaka kolot kababawa. Betul, anak bagus kolot bakal kabawa jadi bagus, anak jore kolot ge bakal kabawa jadi jore. Nauzubillah min. Carana kumaha ketika kita ingin punya anak yang soleh? Caranya bagaimana ketika kita ingin punya anak yang solehah? Cara yang efektif ketika orang hayang boga anak anu soleh, hayang boga anak anu solehah, aya tarbiyah qoblal wiladah, aya pendidikan anak sebelum lahir. Betul ya, tadi nama ya walimahna walimatul hitan merangkap walimatul hamil, berhubung orokna geus ngoborosot ti heula. Tapi alhamdulillah berkahnya, amin ya rabbal, amin ya robbal. Makanya lamun orang hayang boga anak anu soleh, tak keur waktu indung orang ngandung tah pamajikan keur waktu ngandung mun bisa mah tengah peuting usapan kurang beuteung namang usapan bismillahirrahmanirrahim. Allahu arajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna say'a, turun ka hendep saeutik. Allahu arajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna say'a, turun deui ka hendep saeutik. Allahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna say'a, ulah hendep teuin. Begitu berosot anak orang lahir ke alam dunia, sunah diadanan ceuli katuhuna, komatan ceuli kencana, ingsa sanu kudu ngadanana mun bisa kolotna. Ieu mah kadang-kadang ai kana nyieuna kenceng adanan lumpat, betul. Makanya seorang lelaki yang baik, seorang lelaki yang soleh, ketika pamajikan keur ngaheujeun, salaki ilu mantuan ngaheujeun di pipir. Begitu cek pamajikanna, cek urang, cek pamajikanna, cek urang, insya Allah pamajikan 7 kali ngaheujeun keluar orok, urang 7 kali ngaheujeun keluar koneng. Betul. Beres di adanan celikatuh, di komatan celikenca ayu sina ismum, bere ngaran anu bagus. Betul. Lamun lalaki sunah make Ahmad atau Muhammad, lamun awewe sunah make Siti, Siti Hasanah, Siti Robiatul Adawiyah, insya bere. Lamun lalaki Ahmad, Ahmad Bustomi, bagus koskor itu koskula yo. Ahmad Aliudin bagus. Ngan minggu kamari aing ceramah daerah Bogor,
Pas pasar Jasinga ya budak pemuda digebukeun datang ka bonyok bejana maling motor. Pas diperiksa KTP-na Ahmad Aliuddin, sial doang ngaran aing pakai maling motor. Bere ngaran anu bagus, tanyakeun ka ustad, tanyakeun ka kiai, insya. Ieu mah kadang-kadang nyieun aran sakadaekna. Mentang-mentang abahna Abbas mana kokom bareng boga anak di ngaranan Baskom. Aya deui di lembur kura bapana orang Batak, mana orang Bogor bareng boga anak di ngaranan Batagor. Pas ngaji culung ngap di bawah ustad. Bere ngaran anu bagus, insya. Maka ketika anak orang tos meranjak dewasa, anterkeun ka pondok pesantren, anterkeun ka majlis taklim, anterkeun ka imah ustadna bere du nu magahan anak osok mere duit ka ustad osok potongan udah ulang mere duit sama ka ustad rok ustad ge dibawa ngaleber kali ngaleber ka ngajak balangsak sama ka kiai betul. Anterkeun ka imah ustad, lamun orang hayang boga anak anu soleh, lamun hayang boga anak anu pinter, anterkeun ka imah ieu mah kadang-kadang nu di imah ustad ngaji loba kulobana nyobong albe di pengajian kopiah ustad pakai main bola teh ka ustad ditijak mariok-mariok waktu keluar cai, waduh dak bisa bangkrut aing jadi ustad. Pajupan punten Pak Ustad di rumah abdi mah majlis tina bilik keneh alami nu ngaji 17-an asal datang hiji montoskeun bilik pakai tetunjuk, asal datang hiji montoskeun bilik pakai tetunjuk, atuh menang 7 bulan majlis aing bilikan. Sarua bae ustad ge butuh duit, lain pejabat bae nu butuh duit, lain pengusaha bae nu butuh duit, kabeh ge butuh duit. Ustad teu boga duit geus moal jelas mang, maca tasbih moal jelas, maca dikir moal jelas, salat dohor mah kedua kunut, makmum di tukang bingung. Ustad teu boga duit ngising ti jam 6 nancep datang ke jam 11. Cek pamajikan kabalamat kang ngising lain ngising-ngising ngomong henteu. Kabeh ge butuh duit, kamu ibu-ibu mah bukan duit kencang. Bener. Ibu-ibu mah indra penciumanna tajem mang. Salaki neudeun duit di mana bae kapanggih bae. Salaki neudeun duit dina kopiah kapanggih. Cek pamajikan duit naon ya Kak? Cek salakina duit sial. Pan duit sial kapanggih ku sia. Kabeh ge butuh duit, ibu-ibu hayang geulis kudu make du. Makana dengekeun lalaki lamun urang hayang boga pamajikan awet ngora meroh moy herang modalan mang. Betul. Tuh tingali artis-artis bintang film nu mantak awet ngora meroh moy herang karena di modalan. Incuna bege nu 5 juta. Bodakna bege nu 10 juta. Sendal selopna ge nu 20 juta. Barang bikang urang ka warung make sendal jepit hejo hiji baru hiji. Make kutang pegat. Disambung ku tai plastik. Ugun kutang beureum tai plastikna hejo ditolol. Ya make paniti meureun bolong nang geus loba jadi teu nyocok lesot deui. Ayeuna disambung make tali plastik. Atuh barang dipakekeun mah tingtang kencang sabelah. Susu nyungsang wali. Nu hiji pentilna molos ka luhur. Nu hiji molos ka hendep. Cek salakina heuh urang dieu hakan ta cucurut. Kabeh ge butuh du. Makana anterkeun ka imah ustadna bere du. Insya anterkeun ka imah ustad supaya anak urang bisa maca Quran. Islam tidak melarang anak urang sakola saluhur-luhurna, betul. Tapi anak urang kudu lebih utama bisa maca Al-Quran. Insya teu ngalarang Islam silahkan sakola saluhur-luhurna. Bila perlu anak mamang sakolana diupna di luhur kenteng sekolahan. Silahkan anak orang pinter berbahasa Inggris, pinter berbahasa Jerman, pinter berbahasa Perancis, tapi anak orang harus lebih pinter membaca Al-Quran. Insya ya kieu-kieu lain sombong mang. Ya Ustad Gacon kieu-kieu lulusan SD lu. SD kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4 naik eureun aing. Silakan bisa maca Quran, masya Allah. Maka ketika orang kolot keur sakarat anak kabeh udah bisa maca Quran, coba ayo bayangkan dirimung ku anak keluarga kolotna keur sakarat, cek anakna geus eueuh abah mah
aya deui. Masya Allah tabarakallah. Ini kadang-kadang zaman kuari ya. Fakta realita mengatakan kolot keur sakarat lain ambil wudu baca Quran kalah kanyokot HP nupang bagusna. Kolotna keur sakarat dipoto. Langsung upload status di Facebook. Mohon doanya papahku sedang sekarat. Tolol doa. Betul. Masya Allah. Zaman-zaman ayeuna anak-anak orang ternyata fakta dan realita mengatakan anak-anak orang di zaman ayeuna semangat ngaji loyo, betul. Semangat masantren kendor, ulah-ulah masantren ke lembur, betul. Di lembur sorangan nunggus jelas-jelas loba pasantren, tapi anak orang geus semangat karena masantren, betul. Sapoe-poe ngoprek-ngoprek hap di imah HP, di majelis taklim, di masjid. Budak pamuda setengah tilu asup ke jero masjid sugan aing merek tahajud horeg ilu ngecas. Bahkan saya mendapatkan kabar dan berita, Bu, Allah alam bener, wallah alam bohong. Ternyata di zaman sekarang ini lain jelema bae nu boga HP. Oi, setan boga HP. Ngetik SMS di atas kuburan, rambutnya panjang, bajunya putih. Cek penjaga makom sasia, setan. Kunaon main HP di luhur kuburan di jero wesinya. Bahkan lain budak ngora bae nu boga HP, lain ABG bae nu boga HP. Hei, ini boga Facebook. Ini umur 60 tahun ngaran aslina Kamsinah. Akun Facebook na inces yang selalu tersakiti. Di lembur kulaman ini boga grup WA mang. Ngaran grupna Roni rombongan ini. Mantas maghrib datang ke makula, Assalamualaikum, salam, ambok. Tad, ngadenge can dia di Sulawesi, gempa sih ya tad. Sulawesi murun, tem ku suami. Paeh kabeh tad jelema dihantem ku suami. Tad, emang eta suami badayna kencang gitu. Atau cek ulah kencang mah badai suami maranjang ge oyag. Makanya didik anak orang karena pendidikan agama. Insya silakan anak orang pinter berbahasa Inggris, pinter berbahasa Perancis, toker di dunia, betul. Apalagi seorang mubalig, seorang penceramah itu harus bisa menguasai berbagai bahasa, betul tidak? Betul tidak? Misalkan Pak Ustadz Asmawi diundang ceramah Kaji Soka, datang Kaji Soka make bahasana bahasa orang dia Gerendong, pasti orang Cisoka ngertiin, betul tidak? Tapi jajal Pak Ustadz Asmawi diundang ceramah ke Inggris, incuna Pangeran Charles ulang tahun, barang dipersilahkan ke Master of Ceremony, cek Pak Ustadz dia make bahasa Gerendong. Wahai dulur-dulur, cek Pangeran Charles, wah dulur-dulur, apa itu dulur-dulur? Hah, tembak mati. Ustadz Gacon diundang ceramah ke Inggris, kita make bahasa Inggris kecil. Punten kulama ulah-ulah bahasana koncina 17 di mah. Kula kita ceramah di Inggris make bahasa Inggris kecil. Barang dipersilahkan ke Master of Ceremony, cek ulah teh ya. Ladies and gentlemen. Hapan awewe mah loba mang. Lamun parawan ladies. Lamun rangda ludes. Lamun rangda nang 4 kali ledik dah badak. Sargajon di kita ceramah pakai bahasa Inggris kecil, cek ulah. Ladies and gentlemen. How are you? Don't forget me. No smoking. Okay, thank you. Bilai topik wal hidayah. Inggris kabeh, betul. Don't forget me artinya nginjem kompor nak nyeduh mie. Jadi silahkan anak orang pinter berbahasa Jerman, pinter berbahasa Perancis, tapi anak orang kudu lebih pinter membaca Al-Quran. Insya. Mudah-mudahan putra putri orang dijadikan putra anu soleh tur soleha. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Karena anak soleh jeung soleha
adalah nu bakal nyelamatkan orang, nu bakal nulungan orang ketika orang berada di dalam kubur. Insya naon sebabna lantaran orang kabeh pasti bakal maut, betul tidak? Betul. Setinggi apapun pangkatna, setinggi apapun derajatna, kabeh pasti bakal maut, betul tidak? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Seluruh anu bernapas, seluruh anu bernyawa, dha'iqatul maut eta kabeh pasti, Pak. Presiden, Pak. Bupati, nu kasep, nu goreng, ibu-ibu, bapak-bapak, nu hadir, nu caramah. Di panggilan kain mau kencang amat sih nyebut paeh. Nah, jauh-jauh kula datang di Sokar, datang ka dieu didoakeun paeh kurang gerendong. Tega ya orang gerendong. Kecuali perlu nataya siapa ka ustad main seret bae, betul. Rek nikahan yang ke ustad, nyundatan ditarik ustad, kang ngurus mayit ustad, betul. Ayeuna mah pantes ada tradisi tadi kota atau di kampung atau di desa ngurusan mayit eta ustad, betul tidak? Betul tidak? Coba kuari buktikan, jawab sing kompak, betul. Ngurusan mayit nu mandian, nu nyolatan, jadi imam, nu ngagotong. Buset, ustad kita ngagotong. Tuh kaci, balik deh. Ngurusan mayit nu mandian, jadi imam, ngagali kubur. Buset, ieu kabeh urang pasti bakal maut, betul tidak? Baheula, euy, baheula, aba ala, baheula. Di lembur gerendong lamun aya nu maot, boga dulur di Tangerang, Jakarta, Bogor, ieu kira-kira disusulan tah moal. Disusulan. Kadang nu nyusul can datang, mayit kaburu kesel ti heula. Cek mayit kesel aing lah. Harudang aing hang mandi. Tapi zaman ayeuna zaman geus canggih, zaman geus modern. Lamun di lembur gerendong aya nu maot, boga dulur di Jakarta, Sumatera, Medan dan sekitarna, ayeuna mah tinggal telepon. Betul. Assalamualaikum. Naon, Mak? Udin keur naon? Atuh biasa mah ngaranna ge budak Jakarta keur ngeplay. Balik din. Kumaha sih mah Udin karek berangkat terus kita balik deui bae. Abah paeh din. Teu percaya tong ngandel kamari ge ngarokok ngopi ngajus-jus bae. Keur beuting 1:30 paeh din. Teu tong ngandel teu percaya. Anggus aya teu percaya mah ngobrol langsung jeung Abah sia. Assalamualaikum. Lah Mbah amang paeh mah Abah paeh kitu. Heeh. Nama tinggal telepon, betul. Awah nu daek mandian tinggal dibawa ka setim 10.000 terima bersih. Hartina kumaha senajan ayeuna zaman geus canggih, zaman geus modern, tetep urang kabeh pasti bakal maut, betul tidak? Maka ketika manusia sudah meninggal dunia, mun eta jelema geus paeh dikumahakeun mang? Euy, atuh lahan kubur bae dah, harudang naon batur. Dipandiin dulu kan, betul. Beres dipandian, dibungkus dengan rapi, diberi seragam angkatan laut. Lamun angkatan laut nu asli diberi topi yang mau dibungkut di bagubet. Beres dibungkut diasupun karena kendaraan nupang serem-seremna di dunia. Naon? Pasaran. Serem gitu pasaran, serem mana buktina nu hirup arembungun asup. Bisi mamang terpercaya dajal pamajikan mamang isuk paksa gotong asupkeun. Mana kelejik pasaran. Beres diasupun karena keranda, dibawa ke mana? Ke masjid, disolatin dong, betul. Punten. Di lembur kulama di Cisoka eta lamun nu maotna jelema beunghar, nu maotna jelema sugih, eta masjid sakitu gedena inuh kudu nyolatkeun. Imamna bae ge semangat. Usolli ala hadzal maiti arba takbiratin fardhu kifayat imam li ta'ala
Allahu Akbar. Cekar tadi tukang merdeka. Beres uluk salam mayit di alam. Ya ayyuhal hadirun. Kepata saduna ala hadzal mayit khair. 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 Khair 100.000. Tapi jajal lamun mautna jelema balangsak imamna bege leuleus. Ya ayyuhal hadirun. Kepada saduna ala hadzal mayit khair cek santri koi. Goceng jing koi. Santri mah tadi mana mang lamun ngomong ke nyolatkeun tuh rantung teulina. Bener tidak? Kula ge pernah ngalaman jadi santri, masya Allah, beas beak, kiriman can datang. Apalagi kuari zaman internet atau buka kuota, puyang dah kana otak. Mujuna santri, kur mujuna galau di jero kobong aya pengumuman di Masjid Gerendong. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek santri. Di mana? Menang 5 menit digerakkan ke kiaina. Santri kumpul di majlis. Berhubung hari ini kita ada bisnis pocong, jadi pengajian untuk hari ini diliburkan. Cek santri, yes. Semangat pan lumpangna. Terbuka sendal ke utang sendal. Barang nyolatkeun meunang nyolaten datang beka kobong digerakkeun ku kiaina. Euy santri kumpul di majlis. Mama aya perlu. Cek kiaina, wahai para santri. Ku ayana mama boga bangunan can anggeus. Majlis can dicet. Ya kira-kira nu nyolatkeun lamun amplopna dibikeun ka mama ridho apa ento? Cek santri, ridho. Bari jeung hendak. Isu anu maot teh digerakkeun ku kiaina. Woi, santri hayu urang nyolatkeun. Rehe, nu nembalan. Woi, santri hayu urang nyolatkeun. Rehe, nu nembalan. Anu nembalan di jero kobong bajing teu kajelebeumutna teh ya. Kumaha nembalanna? Woi, kiai, kira-kira aturanna kos kamari keneh teu? Beres disolatkeun eta si mayit dipanggul, digotong, dibawa ka mana? Ka kuburan, betul. Awas ieu cek Kangjeng Rasul, ieu hukum teu meunang dirubah, teu meunang dikelah, wajib mutlak lamun aya jelema nu maot rek digotong ka kuburan, wajib nu ngagotongna kudu jelema nu masih keneh hirup. Titik. Atuh lamun nu ngagotongna jelema pae mah eta mah persatuan bobongkong. Maka ketika kita berada di dalam kubur, tidak ada satupun yang bisa menolong kita, tidak ada satupun yang bisa menyelamatkan kita. Harta kita kah yang banyak, jabatan kita kah, atasan kita kah, seluruhnya tidak ada yang bisa menyelamatkan kita terkecuali amal ibadah orang ke waktu di alam dunia. Insya mang pamajikan orang sanyanya mangkana pamajikan orang senajan bogohun jasa ka orang, cintaun jasa ka orang, lamun orang maot eta pamajikan palingan ge ngeuncerik doang. Betul. Laju sabalikna bu, orang boga salaki mana ganteng mana kasep bogohun jasa ka orang, tiap bulan mere duit ka orang, lamun pamajikan maot eta lalaki palingan ge ngeuncerik doang. Laju pan lalaki melamun pamajikan maot eta ceurikna cimataan angeun sabelah doang. Sabelah deui mah ka mana? Aing neangan rangda. Maka ketika orang berada dalam kubur, tidak ada yang bisa menolong kita, harta kita tak bisa. Betul. Senajan eta jelemana beunghar mang, imahna bae ge bertingkat, mobilna bae ge berkilat, pamajikanna bae ge opat. Saking beunghar-beungharna eta jelema, sampai kutang pamajikanna bage mukana make remote. Asal salakina hayang tinggal mencet, blah, ngeblak langsung. Pikirannya, terus bae ku lagi mikiran di mana bodak molina. Maka ketika orang berada di dalam kubur, pamajikan salaki senajan pada cinta, geus pae manggeus. Betul. Walaupun ke waktu pacaran, jangjina katai-tai ngorak dibawa.
Pacaran dihandapun tangkal nangka bari dicekel teh leungeunna. Sayang, aku nggak bisa hidup tanpamu. Karena kamu yang jadi napas hidupku. Dunia ini gelap tanpamu sayang. Karena kamu yang jadi matahariku. Pokoknya aku nggak bisa lupain kamu. Kalau aku mau makan, pasti wajahmu sudah di piring. Kalau aku mau mandi, pasti wajahmu sudah digayung. Setan meureun. Apalagi budak kuari, wow, lamun keur bobogohan, isu keneh geus SMS-an, betul tidak? Isu geus SMS, sayang lagi ngapain? Baru bangun, makasih ya perhatiannya. Kurang ngetik SMS deh, sayang udah makan belum? Yang banyak ya biar makannya biar sehat. Kalau kamu tidak makan nanti kamu sakit sayang. Kalau kamu sakit lalu siapa yang nyakitin aku? Jaga ya pola makanmu sayang. Jangan sampai kamu makan sirum sama cak-cak. Apalagi makan kunang-kunang ntar bol kamu urung. Masya Allah, ketika orang berada di dalam kubur tidak ada satupun yang bisa menolong kita. Teu aya nu bisa nulungan orang di antarana cuma awaladin solihin jad'ulah, anak-anak anu soleh, anak-anak anu soleha, insya. Makanya lamun orang hayang boga anak soleh, lamun orang hayang boga anak soleha, didik ya anak-anak orang tikuari, minimal anak orang supaya bisa maca Quran, insya. Non sebabna anak-anak muda di zaman ayeuna subhanul yaum rijalul ghad, pemuda di hari ini adalah harapan pemuda yang akan datang, betul tidak? Ayeuna mah di dia masih kena kiai, betul. Tapi 10 tahun 20 tahun yang akan datang coba ayo. Sanu bakal ngagantian nyupiran di musola, sanu bakal nyupiran di masjid, betul. Ulah-ulah engke ayeuna geus kabukti. Masjid pa bagus-bagus, musolah pa bagus-bagus, nu imam mah aki-aki bae. Betul. Aki-aki huntu tinggal tilu nu hiji geus uget deui. Suara tepati jelas, talaran ngan boga 2 kuliah jeung kulhu. Sampai budak leutik mah telenges asa lewat teh ka hareupeunana. Ustad kuliah tuh lewat. Barang sholatna sholat maghrib nu sholatna ngan opatan doang, RT jaro budak leutik 2an. Cek aki-aki teh ya. Rapatkan barisan. Rapatkan barisan. Sholat lagi ngan opatan. Orang maca Fatihah atau pati jelas. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cek budak leutik. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Cek budak leutik. Woi babadian yuk. Cek aing kulhu. Kulhu mah 2 ka hiji mah kuliah. Cek aki-aki sial ta budak nangetan. Ganti koe suratna. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi husrin illa alladzina amanu illalladzina amanu orang eta aki-aki amanu poho terusanana illalladzina amanu eta aki-aki gogoleran mikiran amanu illalladzina amanu nyileuk ka RT cek RT tonyaho illalladzina amanu nyileuk ka jaro cek jaro sabodo cek budak leutik di tukang legeging biasa lagi kuliah kulhu illalladzina amanu eta aki-aki inget kamari tos mulu dan buah-buah dak ieu terusanana amanu sallu
alaihi wasallimu taslima. Cek RT sallu alaihi temalan ku yaro ya nabi salam alaika. Cek budak letik woi rokok jadi marhaba. Makanya didik anak-anak orang karena pendidikan agama, minimal anak orang bisa baca Quran. Amin ya robbal. Karena salah satu nu bakal nyelongan orang ketika orang berada dalam kubur, au waladin solihin yadullah, adalah anak-anak anu soleh, anak-anak anu soleha. Amin ya robbal. Doakan sekali deui mudah-mudahan putra anak Bapak Yoga nunuju di hitan ieu, mudah-mudahan sing dijantankeun putra anu soleh. Mudah-mudahan sing dijadikan putra anu taat ka Allah jeung Rasulna, bakti kepada indung bapana, berguna bagi nusa bangsa, sinarang agamana, tegasna agama Islam, agama anu dipikaridho ku Gusti Allah Subhanahu. Amin ya robbal. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, mungkin disimpri balas moal panjang lebar, margi kula balikna jauh ka hiji, kadua subuh abdi kudu geus aya di Bandara Soekarno Hatta, isuk rek ka Malaysia. Doakeun rek ngayakeun resepsi walimatul hitan nyundatan Upin Ipin. Sakitu nu kapihatur, kurang langkungna nyunkeun dimaaf dimaklum. Allahumma afiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.